Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'allif rahimahullah di kene halaman bara 11 nya. Nu abdi mah 11 ke urang neang anu lah yeuh. Aya. Wa marolan ngalewat ye Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi qaumin bi ilsaq patemu kalawan kaum lahum iku tetep kadue kaum kabeh. Azbarun utawi pirang-pirang kuku minuhasin saking tambaga yakhmazuna hale ngaruk-ngaruk ya kaum kabebiha kalawan azbar wujuhahum ing pirang-pirang rarahine kaum kabeh wasuduruhum lan pirang-pirang dadane kaum kabeh pakola mangka ngucap ya Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man iku sapa haulai utawi samudayane kaum ya Jibril. Hai Jibril, kola mangka ngandega ya Jibril, mangka rarasan ya Jibril, kola mangka ngucap ya Jibril, haula iutawi samudayane kaum kabeh alladzina iku wong akeh kabeh ya kuluna kang mangan iya lazina luhuman nasi ing pirang-pirang daginge manusa waya ko'una lani bagen iya lazina fi auratihim ing dalam pirang-pirang kawirangnya fi auratihim ing dalam pirang-pirang kawirange lazina ulagi tu fi auratihim ing dalam pirang-pirang kawirange nas kabeh wa adalan tegaya Kangjeng Nabi ala jurin ingat tasileng sogirin kang cilik ya khruju kang matu min huzaking juhrin saurun nopo banteng azimun kang aku paja'ala mangkan dadiangken asauru apa banteng yuritu hale ngarepagen ya saur ayar ci'a ing yentah babalik ya saur menai sukhoroja sekira-kira metu ya saur palayas tati omang kawranana kawasa ya saur faqala mangka ngandika ya Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma utawi apa haza iku ikilah iki saur ya Jibrilu hei Jibril qala mangka ngawaler ya Jibril alaihi salam haza utawi ikilah iki saur ar-rajulu iku wong lanang min umatika saking umat Tuhan ya takalamu alirarasan ya rajul bil kalimatil azimati kalawan kalimah kang agu kang puhara sumayan dimu kari-kari kaduhung ya rajul alaiha ingatase kalimah fala yasdati amang kawranana kawas ya iya rajul mangkawranana kawas ya rajul ayya ruddaha ingin tambali kegeni rajul ha ing kalima sakit belah lah dan ngaliwat barang Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Rasul kapendak jeung sababaraha pependakan Kangjeng Rasul kapendak deui jeung kaum biqaumin lahum azbarun min hasin
kaum-kaum anu guguna gitu dina tambaga yakhmazuna pertingkana eta kaum-kaum tersebut make guguna eta kaum dicangkreman beungeutna dasar beungeutna rombeng sia goreng patut dicangkreman yang kreman maneh gasrok teh bae beak beungeutna dadana gasrok dipikir-pikir mah doang jelema kasurupannya yeuh pan aya pan ka jelema kasurupan ge sok nyangkreman beungeut naon bae maksudna mah eta jelema kasurupan nya ngeling geulah lajuna kunaon sia kasurupan dikobong aya sia kasurupan kusaha sia kasurupan hayang naon barang ditanya jawabna naon unggula mah kasurupan hayang kawin sia hayang kawin aya bigangna eueuh atuh meureun eueuh teh eueuh sia mah kunaon beungeutna goreng patut astagfirullah beungeutna goreng patut geus sia gara kasurupan dibae cenapan sia mah kitu geus pokona mah ih aing ngelingkeun ka kasurupan sagal pan aya eta jalma gasrok eta kaum gasrok deui beungeutna heran Kangjeng Rasul. Terus Kangjeng Rasul naros Kangjeng Rasul ka Malaikat Jibril man haulai ya Jibril punten Bril ari eta saha Bril eta jalma kaum-kaum kawas kitu amat sih cik Kangjeng Rasul eta kukuna para ranjang bari jeung dina tambaga digarokeun eta gasrok kana beungeutna rajit beungeutna gasrok kana dadana rajit jageur digasrok deui ting bati. Qala cik Malaikat Jibril haulai khutbaul fitnati khutba'u ummatika khutba'u ummatika. Masya Allah cik eta Malaikat Jibril jawabna haulai khutba'ul fitnati khutba'u ummatika cik Malaikat Jibril lamun cik urang makir punten Kangjeng ari eta teh kaum-kaum jalma-jalma anu gitu jalma-jalma daripada umat Kangjeng anu sok ngadaharan daging manusia Sumanto can aya sia maka Sumanto harita anu sok ngadaharan daging manusia ngadaharan kesang batu batur digawekeun batur dikulikeun diupahan hanteu sarua eta ngadaharan daging manusia atawa batur meunang duit kunaon dicokot teu dibikeun dicacag sia ku aing weh pan kuare eta bahasa Allah karim dicacag sia pokona mah teu dipigeun duit sia beuheung sapat weh pan poha batur mah usaha ngala duit kesang badag kesang alus kesang kajubur-jubur kesang kakanjut-kanjut kunaan mencokot baik tak kade eta sarua eta teh anu sok ngadaharan daging manusia atawa jalma anu ngomong nazaka daek sakira-kira mantak gaya pisinan batur di beja-beja anu reneh jadah woi si anu reneh jadah kahan si anu reneh enggak ulah lo bohong sia ulah lo bohong repeh berepeh ulah sok nyala bargen ka isin batur kade mantak lamun aya piisinan batur ulah sok pacuan pokona mah ulah sok dibeja-bejakeun ka isin batur nureuneuh jadah dibeja-bejakeun
lain marepeh ditabehan deui pan mah jaman kuari mah kitu eta jelema. Allah Karim, Masya Allah, Tabarakallah, eta teh jalma nu kawas kitu ke. Jaga di akhirat kukuna bakal para ranjang yang kereman kana beungeutna, yang kereman kana dadana. Eta kapendaku Kangjeng Rasul ketika Kangjeng Rasul Isra sinarang Malaikat Jibril. Allah Karim. Ahem. Pokona macacahana fitnah bae tegedeng-gedeng sumpah. Aya eta di lembur kula ge. Anu meureun kula. Rombongan eta cenah dibejakeun mah. Masyaallah, masyaallah, masyaallah. Fitnah ngabejakeun ka isin batur naudzubillahi min dzalik atuh narimakeun urang keur ngomongkeun narimakeun. Yalah ngaranana ge jelema yo. Ngajuruna tina liang maha. Tuah lamun ngajuruna tina liang bapa berarti urang jalepa. Geus singkat carita kitu. Wa'ada ala juhrin sogirin Kangjeng Rasul kapendak deui aya eta liang nama leutik liang naon liang memek siapa lain ka Kangjeng Rasul waktu keur miraj kapanggih eujeung liang leutik ngan lain liang memek. Tapi barang eta liang ongko maletik liang naletik. Tapi gunaan porokojol beta panteng gede. Ye, gede. Aduh tegideg tenaan ka ulah jauh-jauh liang segede kia ya, segede kia liang. Eta bisa keluar 4 kilo. 4 kilo satu sia kerorok 4 kilo ai hampura bok tah eta liangna mah leutiknya ka kawasan Allah tapi kaluar kuari nyonyo kumisan benya tah teu pira pokona mah eta banteng kaluar dina liang leutik. Tapi eta panteng sanggeus kaluar dina liang leutik hayang asup deui ngamaksud ka jero asup deui ge teu bisaeun ge tu pajala sauru yuridu ayar ji'a min haisu kharaja palayas datiu teu bisaeun eta panteng teu kawas eta panteng hayang balik deui kana liang tencus. Emang nage eta kana perliangan mah kuring ge rada aneh. Tapi da cret nya tapi kaluar kuatkeun di sesar ai. Aya loba. Aing palayas dati eta banteng kaluar tina liang leutik rek balik deui azub ka jero teu bisa. Bagola ma hada ya Jibril ma ari eta naon Bril kok banteng kawas gitu. Kaluar dina liang leutik mah menene eta Bril eta banteng rek asup deui teu bisa nggih kumaha eta Bril eta teh naon qala adar rajul min ummati gaya takalamu bi kalimatil azimah sumayantimu alaya fala yazdati wa ayaruta eta teh Kangjeng punten eta banteng teh ibaratkeun jalma di rombongan umat anjeun Kangjeng ari kudu dibejakeun mah anu sok ngomongna weh pokona kasar ka kasar barang geus ngomongna kasar ka batur saceplakna bae ka batur sakadaekna bae barang geus kitu manehna kaduh saudara kaduhung manehna adia basana
Temere duit dia talibak dia kuing, cabok dia kuing, jotos dia kuing, kadek dia kuing, cacak dia kuing. Wih, pan puara eta ngomong. Hei, puara eta ngomong. Kadek, kadek, urang mah raksa adab, urang mah geus mah ilmu, teu boga. Urang boga-boga adab, hampura lain mamatahan ngojay ka bebe. Kula mah engker mamataan awak kula sorangan ka ade si awak. Tah eta nganyerikeun ka batur, ngomong saceplakna bae ngomong, sakadaekna bae kitu. Tapi manehna teu bisa ngabenerkeun, teu bisa narik kana ucapanana. Teu menta hampura hayang menta hampura teu kawasa teu bisa manehna kulantaran boh gengsi duka naon wallahu alam. Eta kawas gitu kapendak ku Kangjeng Rasul jalmi-jalmi nu kawas gitu ibaratkeun seperti panteng kaluar tina liang leutik menenet maliangna samenel blos barang kaluar lancar tapi rek asup deui teu bisa. Ayo siap. Oke, ke nyusul ngopi. Nah, kawas gitulah si ngoreng pemirsa anu mulia anu leutik pikir lain pemirsa anu mulia wis ya Allah. Alah sakieu lah kulantaran aya anu ngajak ngopi. Ngopi heula wallahu a'lam. Soal.